nanging parendenek itu ye Bambang Sumanti tetep teger dina dirina henteu robah pamadegan datan niratangan demen. Datan niratangan demen ewuh pagulingan rana denira kang samia pra Sumantri kalanun pangersa dibujeng enggalna bae kaula teh nampi laporan Tinarpati Soda yen netelakeun anjeun aya maksud jeung tujuan anu tangtu teu pinodama sakumaha anu parantos didugikeun ku Narpati Soda leres pisan eta teh kasangeman kaula. Oh kitu teu pinonya kumakarep andika we. Dek kumaha karep anjeun ayeuna. Sadaya-daya kaula teh cinekna mah pati-pati ngadunungan oge kaula teh koyong kana saluhureun kaula pangarepina. Maksudna mah bade nyobi panginten sieun. Bade nyobi panginten. Hay bapak wani, ih cicungi sia. Montong mah mawa dewek teu. Hay kita tadi ka mana wae atuh. Eh, kapan karek jol? Ayeuna. Ha bubuhan tumantara jauh bieu Pak Anggang. Nya. Kumaha maksudna teh deui teh? Tah yang nyoba we imbeureun. Mode abdi teh ka bapa ka pungkur kitu. Abdi heug milu ka bapa asa gelut heula pan abdi eleh eleh yang bareto. Abdi teh eleh ka bapa. Minggas ya minggas. Eleh ngeteh aing di sidan kuku uke bare cok. Kasian ku eta teh. Bener anjeun tegalara tegapati Sumantri pepino sajumlah para narpati. Kawan. Iya. Munur sakedeung kaula bakal nyaosan kahayangna ieu Bambang Sumantri. Sok singkil Sumantri. Mana? Arjuna Sastra Bahu barang dirontok ku Bambang Sumantri sok sanajan henteu ngejat sanajan salengkah. Tapi Bambang Sumantri ngeplos teungeulanna teu aya hiji teungeulan anu keuna. Nya anu hebat. Hoyong ketinggali ku jeung. Gusti yakin dunungan urang teh teu salah da jelema maksudna ngadunungan ka beurit muni monis ka batur teh teu salah milih maksudna ngareun maksudna mah teu salah milih urang teh heuh tuh hebat di teunggulan teh sugan aya nu keuna hiji we eueuh angerena ke parigo dunungan dewek mah. Aduh mode dewek diserang ku tukang lotek kitu bari teh daek nyempodeh napun meja heuh. Aduh, nya tapi ke kaula rasakeun Gusti Arjuna Sastra Bahu ieu panas sakrabaswara. Lajeng wae Bambang Sumantri ngalepaskeun panah anu kasebat sakrabaswara. Iya. Nganukur sakilat yeut cakra ditewak ku panangan Arjuna Sastra Bahu. Sumantri yeuh bisi dipriyogikeun keneh cakra canak deui. Kumaha ayeuna? Oh. Upami ditaros kumaha ayeuna da kaula teh teu acan aya nu karasa kana awak kaula naon elehna kaula. Oh kitu. Teu pido. Maksud mangga manawi aya ilmu anu langkung tieta. Lajeng wae ieu Arjuna Sastra Bahu ngagibegkeun dirina
teu aya hiji raja anu teu depak sadayana gila ningali nyurungkuina awak ti handap ngagedean ka luhur nyaeta lakunakeun aji tiwik Rama. Sasaran kaula mahiji somantri menyong naon pegek depa aya kasieun lamun duh mun segede kitu dulu ih amit hey. Tukang peking gede moal leuwih dulu oh itu biwirna mun kanal gitu tobat lajeng wae tiwi kerama nyaeta ngarungkup Bambang Sumantri anu nuju ku Kuliwedan teu beda ti jalma lewat laleur nyaeta nganukur dikeupeul ku panangan sabeulah ieu Bambang Sumantri Sumantri aduh ampun Gusti Eungap Eungap bisi aya ilmu nu kasungkur-sungkur pangabisan ucan katalang bisi aya kapanasaran keneh ilmu ampun gusti sadaya daya kaula seja taluk seja sumujud kaula nun pangresa bener epino tindanaon sakilat ieu tiwi kerama parantos ngawujud deui biasa nyaeta Arjuna Sasrabahu Dikumaha ayeuna Sumantri sadaya daya getih satetes amekan sadami manga nyangakeun kaula nun pangresa kalayan kaula bade ulun kumawula kasalira Gusti Arjuna Sasrabahu pangresa syukur bagja kumbayangan ditampi ku akang lahir jeung batin rayi Sumantri ngan parendenek itu saacana narima saacana anjeun diistrenan ku kaula bakal dijadikeun patih nagara teu pino pikeun hukuman kalakuan anjeun anu modebi ku kaula bakal ditarima jadi patih nagara maespati tapi syarat anu mutlak anjeun kudu bisa minahkeun taman Sriwedari anu aya di puncak Gunung Untara pinahkeun ka alun-alun belah wetan kusir dayeuh maespati henteu kitu teu nanaon teu pangih deui jeung kaula ijar meneng meneng Gusti Petengat dinira wis mama ujar meneng-meneng Gusti Petengat dinira ati nira ora dan mega putara awurlan mega putih wala salin sumabda lawa Bambang Sumantri ngahuleng ngaraga menengolok mangkadu barang ngadangu pamunutna ieu Arjuna Sasrabahu
aduh, ampun teh Gusti. Sanggup syukur henteu sabodo. Walah, iya, tapi dina jero waktu sapoe saputing ti ayeuna engke subuh kudu geus pindah eta patamanan Sriwedari ti puncak Gunung Untara. Sanggup nyarupina bari disangemane ku kaula los. Gera pindahkeun subuh engke isuk-isuk kudu geus nyampak. Unjuk sumangga permios kaula nun. Los ini. Omat kesikna sasiki sanajan aya kalakai nu murag tadi na tina tatangkalan ulah nepi katinggalin eta patamanan Sriwedari anu aya di puncak Gunung Untara. Aduh, permios kaula nun. Los ini. Kerekeun siap rek api aing aing teh dieuweuh. Naon? Korek api tah kira dua siki deui di teteangan heuh geus dihukuman ku aing wayahna. Naon hukuman kuring pangminahkeun Monas ka mana kana hirup si aing. Aduh ampun wah kalakuan si Cepot pindahkan kada jejewir kadanya. Aduh, ampun. Tunggu. Tinggali itu semantri. Nungkupan banget teh era meureunnya ku kalakuan pribadina. Lain marukana namanya kalakuan kitu henteu mati karena dirina. Cuk dewek oge sok kamalinaan karena dirina deu. Bambang Semantri disarengan ku bingung anu temangi tungtung susah manah rutaya sudana sedangkan bujang kiyaka nyaring tengimpi-ngimpi acan bujang hinga ngalihkeun kuninga ge tapatamanan taatan di mana ayana mana ayana eta puncak Gunung Untara kitu kaayaanana. Teu beda ti jama anu nuju ka pidangdung dina emutanana pinuh ku sagala rupa pertarosan. Kunaon make nyangupan sedengkeun bari jeung can apal di mana ayana. Teu beda ti jama anu sulang-seling Bambang Semantri lumampah mikir-mikir pasti lungkawengna teh akar ngingjangkep atuh diantawisna bae barang nuju lumampah kitu kasranog kalayan rayina anu kakasih sok rasana anu parantos lami milarian rakana apruk-aprukan. Kakang Mantri hayang melu di mana si akang hayang nyaho kusir dayu akang teganian di kau. Kang Mantri hayang melu di mana Aisyah Kang Mantri uin kapanasan ka ibunan ka tirisan Kang Mantri hayang melu sokrasana sada si akang kang aduh bingah
suka bingah pakirin kemang Wijaya Kusuma, Wijaya Kusuma. Sana adi akang rai nanaonan atuh akang mangeningakeun rai aduh teteing sok rasana hampura akang terai hampura pisan akang teh hampura lain teganingakeun anu jadi dulur ngan akang teh nyakitu meureun ditepikeun ku Kang Jeng Rama. Teu seueur catur putra yeuh teh terus ngejati payuning Kang Jeng Rama asa gaduh dosa ka Kang Jeng Rama ngantunkeun da puguh nyakitu teu sanggup jauh teu hayang anggang jeung salira ka Kang Sumantri kana betega ninggalkeun aing hampura sok rasana akang hampura nyaan sakali de akang hampura ya sawang suna akang tapi ulah sakali-kali deui ngabebenyokeun tuluy dipangkaburkeun ai teu hayang anggang jeung akang lahirna batina jangan bakat ku ape teh kitu akang eueuh deui panyalindungan ai bintang ti akang nya moal ayeuna mah kunaon gening akang jiga anu menaka susah kengeng damel teh Kang di mana atuh dina waktos eta lalampahan ieu Sumantri dikawit angkat dugi ka wekasan tepang deui sareng rayina didongengkeun ditetek ka aya nu kaliwat ka ieu sok rasana pangalaman-pangalaman Bambang Sumantri aya nu kalangkung disaurkeun ka ieu sok rasana. Oh kitu nya Kang dongengna teh bener pisan nyi anu mawi akang ulah nebihan aye oge kitu geuning eta ai teu aya dulur mah dek paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai antai tangan jeung saha piraanan minahkeun gunung naon taman taman Sriwedari ah nu kitu mah gampang naker eh sok rasana nah kabina-bina teh ngomong teh make jeung gampang ari patamaran teh hiji tempat anu lega tur ayana ge di puncak Gunung Huntara akang teh bujeng hingganya nya patamananna puncak Gunung Huntara ge sarapa bujeng hingga ka nyari can ngimpi-ngimpi acan akang ling teh nya ai mah pangulinan teteh kaenya teh Kang eh kapan maneh teh tara jauh ti akang nya pangulinan ai da ai mah ulina ka itu bari cicing lumampah teu ngalengka kumaha ari maneh sok rasana eh akang mah palay uninga Kang ya hayang geura hayu urang ka puncak Gunung Huntara ayeuna sabara poe tidak ka itu ih ari akang lamun dijujug ku lengkah mamang bulan-bulan sok rasana ieu teh subuh engke kudu geus aya di alun-alun beulah wetan Maespati ayeuna ka itu mah bulan-bulan nya nu matak teh oge initna ge kudu bari cicing lumampah teu ngalengka deh kumaha nepina ih ulah ngabobrong Kang ka pangeran pangeran mabujeng hurak hingga urang menta sakitu ngayakeun bumi langit sawarga naraka katut pangeusina pan teu make dekol-dekol acan cekap kukun payakuna ha eh nya kumaha carana gerahayu mung janji janji naon heug ku ayi
akang dibantun ka patamanan kalayan dibantuan ku ayi pikeun ngalihkeun eta patamanan tapi syarat ayi mung dijauhan deui ku akang. Janji akang yuk teu naon? Bener Kang? Bener. Moal ngabebenyokeun deui. Moal cing percaya ka akang. Hayu atuh Kang geura peureumkeun socana. Awas janji nya akang moal ngajauhan deui ayi, moal ngabebejokeun deui ayi supaya akang jauh jeung ayi. Moal masih percaya asa akang ge tulungan nyi. Sok peureumkeun soca. Kumaha maksudna? Nya peureumkeun tapi syaratna akang kudu bersihan mana? Abdas heula. Syariatna eta panangan kumaha? Kekemu, pangamung, rarai. Kitu ye nya abdas heula. Tagening kabeneran aya cahing ngerelek teu pino hayo. Sareng sena ieu sok rasana lan sumantri abdas lajeng dua-duanana ngabersihkeun manah. Lepas tina rareget benci ngewa hayang mungsang sieun wani. Istuni ngerasa sumerah diri kanu kagungan bumi langit sawarga katut neraka. Sinan rat kumam rat madugia malarasewa. Sinan rat kumam rat madugia malarasewa ngawatet aji. Saringin gampang sakedet netra anu tadina asal di alas pringgan dina cala ieu dua insan. Insan dijaba itu ka aya anana parantos aya di puncak gunung untara di patamanan anu sakitu endana. Kang tingali brai bukakeun eta soca. Sokrasana aduh akang giri usilan paingan giri kartina gunung usi cacing paingan nyata tersangka serbuk semerang nyamuk mening deket-deket anak talus. Sokrasana batok bulu esi madu maneh sokrasana sokrasana sokrasana. Ya kan kayu anu kasebat puncak gunung untara teh anu sakinya cepti is seger karasananya kang kembang-kembang warna-warni itu tangkal palem widara tu itu caringin leutik tah eta caringin nu rada gede. Ih, meunang ngaturnya Kang tingali nepi ka endah kieu matak betah urang sadayana. Teu sangka teuing sok rasana. Numawi teh oge Kang, yeuh urang cinglangkung nganelan ka imanan jeung katakwaan teh ieu teh mangrupakeun rahmat sareng pitulung Pangeran welas asih mantenna. Teu sangka maneh sok rasana. Tersangka bener sok rasana ngan hiji deui teh kabingung akan tenaha bakal bisa pindah ieu puncak gunung untara nyata patamanan. Ya mudah-mudahan ari ujug mah moal kurayi ayeuna sasatrayi bade meredih kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan. Alih kenana ayeuna kedah parantos aya jam sabaraha di alun-alun paling wetan puseur dayeuh Maespati. Ih
dina isuk-isuk teh kudu geus nyampak da puguh para kasaksian kusarea para narpati oge sang nalendra Gusti Arjuna Sasrabahu. Oh kitu nya kira-kira da sanggup akang mah kulem jig sare di mana itu kapan aya bangunan anu sakitu agrengna dah saatnya acana diancikan ku Gusti Arjuna Sasrabahu pek akang ngenong heula didinya reuskeun heula da puguh pangitan akang teh sape ka itu ka dieu keneh ayi ayeuna dik digawe bener teh sok rasana pokona akang mah uninga ipatamanan parantos aya di Maespati we mung sakitu wis syaratna ayi mah kang mung jauh jeung si akang teu hayang anggang cing percaya we ka akang sok rasana nya nuhun ieu pamikitu mah. Jadi akang teh ayeuna ngagelehe we ka itu geura mangga. Oh kitu? Iya. Yeah. Lajeng wae ieu sok rasana rap sidakap sineukeut tungal mah teh ning babak kanan satur dria. Satur araning opat. Dria araning angen-angen sir budi cita rasa itu kaya anak-anak merengken socana panangan ditamprakin dua nana oge ngebersihkin manah natina naon dupi karreged istuning leres-leres disarengan ku kaikhlasan karidoan sumerah pasrah kanu kagungan ingawitan bismillahirrahmanirrahim nyebat asma dat nu kagungan sifat murah sifat asih murahna di alam nyata asihna di alam gaib sang karna dewa parusa sangkara paramenta paramenti paramenta paramenti pangruatan rasa malam jumeneng waringin sungsang waringin sungsang sarining kemang tangan cik sarining gampang gampang sapulah pulah gampang saniat niat gampang sakarep karepe bae tulak sari sapu denda imba sapa munut inguran sapa nejat tindakan patamanan Sri Wedari anu aya di puncak Gunung Untar dina mangsa subuh-subuh parantos ngalih ti ieu puncak Gunung Untar kapusir dayeuh Maespati paliti wetan kudu ijabahna ieu pamerdih sok rasana sanajan wujudna diu awak buta diri teraking reseksi sanajan wujudnya jiga diu awak jiga buta diri jiga terah reseksi tapi si horeng dening jelaranku ber
bersih namana. Ijabah sarang parang pangeran diundang ku kasucian pribadi. Nyata pitulung Gusti nu kagungan barang parantos berai. Ie balebat di palihwetan nana kenwengi kagentos kusiang hayam reang kongkorongo. Pagaliwotana jalma-jalma anu ti pasar boh anu ka pasar. Malum dipusir daya. Hingga waktu eta dugi kareset dina mangsa enjing-enjing. Kayaan jalma-jalma anu dipusir daya. Sami kaget ningali aya patamana. Sadayana ogé henteu aya anu curiga karajana nyata Arjuna Sastrabahu. Jadi yakin ieu mah ku kasaktianana raja. Itu pamadegan jalma-jalma. Bari padahal nyaeta ieu mah pamunutna Arjuna Sastrabahu kasomantri. Beja pabeja-beja tina sajengka jadi sadepa ieu beja parantos dumugi ka karaton nagara Maespati. Anu kalresan Dewi Citrawati ti nagara Magadha parantos diboyong di ka nagara ieu Maespati ti nagara Magadha. Dina waktos eta ieu Arjuna Sastrabahu kairing para narpati sadaya nyaeta ngaleut ngeungkeulna banaleut bakal nganyatakeun ningali patamanan parantos aya di alun-alun Paliti Wetan. Kang, Kakang Mantri. Kang, geura lugay ieu teh enjing-enjing patamanan teh atos ngalih. Barang Somantri lugay tina kulemna. Eces jentre ieu patamanan teh parantos aya di puseur dayeuh Maespati. Pilah aparawat pasuta. Aduh. Sutah bingah kagrigi kemawe jaya kusuma wijaya kusuma aduh sok rasana yakin anjeun ilmu nepi ka kitu. Yakin gening maneh teh sakti. Ih, akang tong sok kitu musyrik teteh. Tong sok muji. Sanes sakti kan. Kaula mah daya sareng upaya usik malik teu dayana teu upayana angin Gusti nu kagungan. Kaula mah teu ngagaduh-gaduh kan. Yaitu ilmu naun disebut tak bisa minahkan gunung anu serupa kia. Ih, eka masyarining gampang akan. Disangka sokrasana. Asal akan ulah nebihan dari ayi. Moa bisa matai nama akan tegening sangsara jauh tidulur teka rasa. Itu tak. Numawi teu aya batur pakumaha ka panjeung dulur mah nya boh akang boh ayi nya bener sok rasana barang nuju guneman satur irai sareng raka tenan surat ambal-ambalan aleutan Arjuna Sastrabahu kairing ku putri Salaka Domas. Ia Arjuna Sastrabahu digeneng ku Citrawati kairing ku para narpati sadayana. Maksad ngajug-jug kaya patamanan. Hei, sorak
Ningali itu Gusti Prabu maksud ningali batur aduh sakasana ang aduh Anuman raja akang teh tu geuning celak-celak cahayaan ieu eta dunungan akang teh anu kakasih Arjuna Sasrabahu oh eta nya kang pamurna ge benten ai raja linuhung makang mun tepangkeun ai ka Arjuna Sasrabahu hoyong ngenalkeun hoyong ngenalin akang ai itu naon geuning istri unggul oh eta teh anu disebut Salaka Domas teh ai ye kang hampura naon kang hampura pisan akang teh wayahna ai nyumput heula dina bumi saheulaanan omat ulah katinggalieun ku sasaha sabab naon dayi teh atuh beda wujud teh jeung nulian lain kuna naon sok ingis ai dihina akang moal kuat lamun ai dihina batur nyumput heula sakeudeung sapanjang akang aya pangih jeung raja akang gininya gining akang malancalin ciluncat mulang udar kina tali gadang kapan jadi si akang muadek ngajauh kadai janji lain imalai ngajauh kanya menyumput nila sakit nyumput mua bisa sin di bebe nyokin di dere ayi ditinggalkan di komo aina beki sangsara lamun aji ditinggalkeun di dieu dipusir dayeuh dek nanyakeun ka saha da puguh beureun jelema sarieuneun ningali aji alim akang akang manuhune ulah ngusir aji keun bae bejakeune atawa kalian kutamang aji dek ngoronang bejakeun kitu ieu mah kiri kitu anak acreug sok rasana kampura sakedeung nyingka bilih isin mah akang kang bejakeuneun nu gelo kitu atawa anjing bulldog bejakeun hampura nyumput sakedeung moal itu tingali geus ka dieu geus deukeut sakedeung ah akang basa ninggalkeun ayi oge heug dipepene dipangdongengkeun akang moal ngajauhan ayi heug dipepene tuluy gining subuh-subuh ditinggalkeun ku akang ah sieun ayi mah sieun dibohongan deui sieun dibokong lain ieu mah sok asana sakeudeung ieu mah sakeudeung moal ayi moal daek sieun dibokong deui sieun dibohongan deui lain sakeudeung moal moal dibohongan ah moal kang kurang ajar syah teh gining akang bet molotot ka ayi teh gini moal moal kang ah sieun ditinggalkeun deui kurang ajar langsung yes Bambang Sumantri nyanak gunewa kalayan panah cakra baswara nyaeta ditodongkeun ka ieu sok rasana ari maksud mah nyaeta nyingsinan sapsia dek ini tuh kang nyemean ayi diamek ku akan da cara dicarekan cara dipolototkan cara disentak komo bari jeung ditodong kieu kang nyaan akan sakeudeung sakeudeung jika sakeudeung moal akang sok rasana moal jika moal jika sakeudeung moal akang aduh buru-buru itu geus deukeut moal akang hayo buru-buru moal akang pinas ti kersak yang tumampara lami-lami ieu cakra tungtungna anu dicepeng ku panangan palih kenca tungtung panah dicepeng ku palih katuhu
gonewa dicepeng kepalikin sak sasat kita dongkeun. Nanging lami-lami mah sajabina ti leueur yeutungtung panah buntutna kitu kayaanana. Sajabina ti leueur katurug-turug gempeur ku ayana sumpingna raja oge para narpati sadaya jadi emutan. Semantri kawur ku kawurna iya pangaruh tina kakawuran anu akhirna iya cakra lepas tina panangan. Kuleurna dugi ka ambles kena kana dada iya sok rasana dugi ka amurasu tulang-tulang. Nyata pamungkas iya umurna sok rasana dina dinten iya sok rasana. Aduh akar sok rasana aduh tegan akan tega geninga akan tersangka boga pikir hianat ayi sok rasana da jingsianan akan mah ya wis kena dikin pinasti mapak bayak kena lara tumungku sok rasana disieunan akan wajisieunan raye aduh ampun Gusti ama sanes dihaja ama sanes ama si sok rasana maot sok rasana akan mau ditinggalkan Pak Eko mananya. Sok rasana, aduh Gusti, aduh. Tentu-tentu enggak Pak Anjol akan menyingsirkan. Tapi kakiena sendiri Pak Jawab, sok rasana ampura, sok rasana ampura. Masihan tanah wujudna ngahiang ieu sok rasana anu diceungceurikan mung ukur tapakna ieu Bambang Sumantri cirik balilihan ngaluarkeun si panon anu sakitu loban. Kakang Mantri sok rasana di mana mana sok rasana irai anu geus beda alam jeung anjeun kitu ramena di paweunangan Kakang Mantri mung anjeun we kabobodo tenyo kasamaran tingal gegede na era anu ngancik dina batin anjeun era boga dulur goreng paku
sabab panon anjeun ditinggali genting ka dunya. Anjeun teu bisa ngimbangkeun mana dunya, mana akhirat, mana lahir, mana batin. Akibat tina silo anjeun ka alam ieu, kieu buktina rasakeun hilakna. Kaduhung anu ngancik dina kalbu anjeun. Hampura sok rasana, hampura. Akang teh hampura da lain aja sok rasana, akang milu sok rasana. Akang milu sok rasana, teh hayang panang akang oge rajin. Sana milu akang sok rasana, aidek milu tedap puguh kudu aya jalan. Lamun sid akang maehan maneh maksud milu jeung aye kang cing emut jelema anu arat, moal meunang panghampura ti pangeran. Ayeuna mah pra akang cing bumetah heula di alam rame, di alam dunia, alam anu bobodoan, alam anu saliwat. Dina leresan di darayi oge sanajan gedong geus molongpong, ayi muawaka kajen cicing didi keun bae disebut ku batur cicing dina alam marakayangan, sabab ayi boga maksud anu tangtu bumbungna papisah lahir jeung batin jeung anjeun. Ulah anu geus beda alam jeung anjeun, cing gumetah heula, rasakeun heula. Ulah kaduhung anu penting mah akang mungkin aya kasempetan hirup keneh gerak mineng tobat. Sok rasana, sok rasana. Sampai
mana di istrenan akan jadi pati. Pasti akan semua kuat lagi dan pukulnya jadah sama nek. Jasa maneh sok rasana taman Sriwedari bisa pindah ke sok rasana. Sok rasana tapi nu pamujian akan tiba larea bisa pindah ke patapanan pada menang bande sok rasana. Sok rasana sementawis antawis salira jeung kaula urang pililieun kaula geus aya di alam anu beda jeung anjeun. Tapi lamun anjeun apal jeung mikir mah anjeun teh masih kene aya kasempetan. Aya kene kasempetan anjeun bikin tobat. Kang Mantri, mun anjeun mikir, pilihan kang sementawis Kang Mantri anu geus beda alam jeung kaula. Sukrasana, muga-muga we anjeun atuh pulang nanti alam ieu. Tetepkeun aya di tempat anu nikmat mungguh pangeran sok rasana. Ya, pilileuyan. Lalampahan semanting ngengir. Kembang tinetis nebaran sari tutup lawang sigotaka.